Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'apan khafu alaihim falyattaqullah wal yaqulu qaulan sadida. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yazalu nabikum bi khairin madama fikum man ra'akum bisolihin. Bapak Ibu jamaah yang saya hormati dan dimuliakan Allah, alhamdulillah hari ini adalah hari yang ke-15 menjelang Idul Fitri. 14 mohon aduh geningan, alhamdulillah hari rek lebaran mah ara ringet. Alhamdulillah kalau saya melihat ibu-ibu kelihatannya tidak ada perubahan, Pak. Mereka sudah di bawah saum walaupun sudah 2 minggu, tidak ada perubahan di badannya. Tetap mereka stabil dan katingalina teregrog. Ari ninggal bapak-bapak maka tinggal kalau bersim kuring, ieu teh lancingan teh tos lalogor ieu teh, Pak. Hiji logor teh kusabab emang di sanak saum, nu kadua logor teh keur mikiran kumaha ngabajuan budak. Tapi bagi kita sebetulnya bukan itu yang diharapkan. Yang penting ibu-ibu, bapak-bapak sampai nanti Idul Fitri sehat lah. Kene ngadoana heula dugi ka Idul Fitri baheula. Ketidinya ngadoa deui cing panjang umur. Da ayeuna mah da targetna lebaran heula we. Karena apa? Karena sesuatu yang kita dambakan Idul Fitri saat ini adalah kita berkumpul seperti ini. Dan ada sebuah kebahagiaan yang kita tidak tahu seperti apa nanti. Kalau seandainya tahun ini dan tahun yang akan datang kita akan berkumpul seperti ini. Saudara-saudara kita sudah mendahului kita. Makanya ini yang harus kita syukuri. Pada hari ini saya akan menerangkan tentang bagaimana agar kasih sayang Allah tidak diputus. Ngarah Allah teh nya teras ka urang teh nya. Ngarah urang teh teras dipikanya ku Allah. Kenapa? Karena kalau Allah sudah mencabut rasanya ka urang, ibu bapak hirup bakal rudet. Malah di hiji hadis disebutkan Rasulullah, la yansuruhullah alaikum fi kulli halin. Lamun jalma geus teu dipikanya aku Allah, maka Allah tidak akan menolong orang itu dalam segala apapun. Tapi lamun jalmi geus dipikanya aku Allah, ditulungan ku Allah dina sagala masalah sok. Jadi lamun urang menta ka Allah can ditulungan we kade bisi ieu teh keur teu dipikanya aku Allah. Bagaimana kita agar Allah itu terus memberikan kasih sayang kepada kita? Harus apa yang harus kita siapkan? Ini ada sebuah cerita dulu ya sedikit. Ibu-ibu, ini ada seorang suami datang ke istrinya membawa 1 kilo jeruk. Sumping ka bumina, "Mas cenah ieu bapak meuli jeruk." Atoh inu ngasih bojona teh nya dipangmeulikeun jeruk teh da teu loba 1 kilo. Begitu dipesek jerukna, ternyata begitu dimakan jerukna haseum. Cek pamajikanana teh, nah ari bapak cenah meuli jeruk nih haseum cenah. Atuh meuli teh cing bener atuh tong nu haseum. Coba pertanyaan saya ibu, ieu ibu nyarekan saha? Ke heula ieu nyarekan saha ieu teh? Nyarekan salaki, nyarekan tukang jeruk, nyarekan anu nemlak jeruk, atau rek nyarekan Allah? Ini jawab dulu seperti itu. Ya, teu pugu-pugu. Nah, lamun ibu rek nyarekan salaki, da salaki teh hayangan atuh mere jeruk ke anu haseum. Dapan keur diasaanna mah, keur diasaanna mah amis eta teh. Komo bulan puasa mah pan teu diasaan heula. Pokona mah kadawa-kadawa we. Apakah suami pingin memberikan sesuatu yang masam pada istrinya? Tidak. Tapi nah bet jeruk haseum, berarti lamun ibu teh nyarekan ka salaki, nyarekan ka nu dagang jeruk. Tukang jeruk apaleun yen anu dipeser anjeunna teh nya di pasar induk teh hararaseum atau aramis kabehanana teu apal bu. Da ngagaleuhna ge atuh 2 kintal buating di jero di tengahna ge anu haseum. Dia juga tidak mau menjual yang masam. Ataukah ibu, bapak atau ibu atau memarahi seorang petani yang dia itu juga tidak tahu.
bahwa ternyata jeruk yang dia tanam itu aya piaseun. Sakapeung ku sipkeun diperhatoskeun punya satangkal sarua tapi ternyata nu hiji amis nu hiji haseum. Sarua we jeung budak urang. Nya, budak 5 genep gegeringan teu kabehanana amis, aya nu harahaseun sabare. Sami Pak eta kenapa? Karena emang kita tidak tahu. Pertanyaannya, kalau ibu tidak atau sedang tidak memarahi suami, tidak sedang memarahi tukang jeruk, tidak memarahi petani jeruk, kira-kira keur nyarekan saha? Tinggal hiji deui, berarti ibu keur nyarekan Allah nu nyiptakeun jeruk eta. Kartos ayeuna mah rek dipikanya kumaha? Atos we lamun salaki meuli naon wae, eta mah rek ngeunah rek henteu. Lamun eta teh bu hasil tina pepelakan keun bae tarima we. Cenah meuni haseum, cenah meuni pahit. Coba meuli paria bu, meuli pahit paria teh ari geus. Nya, ku ibu rek dikumaha atuh tinggal gampang ibu. Kalau ibu marah, maka itu tidak akan mendatangkan berkah, maka kasih sayang Allah akan dicabut. Tinggal kieu we, lamun jeruk haraseum, peres, make gula, juskeun ku urang. Kan enteng hirup masa kitu we. Lain nyarekan salaki. Salaki teh jol ngahuleng we. Tidinya jol ke mah meuli jeruk deui cenah jol. Kenapa? Karena nanti kan akan ada timbul dari sana. Salaki urang mah meuli jeruk deui. Kartos ibunya. Ini saya sering cerita ini karena ini enteng, tetapi ini akan membuat manusia itu dibombardir pikiran. Terkadang urang teh teu sadar eta teh keur ngobrol jeung Allah. Nuju ngobrol jeung Allah urang teh eta teh. Ya. Makanya nanti bagaimana caranya agar kasih sayang ini terus simkuring ya teh Bu, nuju diajar ya teh. Ya Allah, mudah-mudahan kasih sayang teh tong dicabut. Naon sababna? Berat lamun hirup geus dicabut kasih sayangna ku Allah. Bu tong boro-boro dicabut kasih sayang ku Allah. Urang we tingali dicabut kasih sayangna ti indung bapa da berat atuh eta teh. Komo lamun ku Allah, Pak. Bagaimana nanti kita akan menghadapi hidup ini seperti ini? Pertama apa? Ya, yang pertama surat An-Nisa ayat 9. Lamun kanyaah Allah ingin terus berjalan, ingin terus berlanjut, maka ibu bapak persiapkan ya, wal yakhshal ladina law taroku. Ya, kalau ibu nanti meninggal, bapak meninggal, ngarah ama urang teh kanyaah Allah teh teras aya, ibu bapak siapkeun murang kali anu ulah murang kali teh anu naon ulah nu dzurriatan diapan khofu alaihim, siapkeun murang kali anu bakal ngalanjutkeun amal soleh urang. Sok jadi di mana urang tos teu aya, budak nuturkeun, budak ngalanjutkeun. Matak saurupun guru kapungkur kieu kade tong waka hayang maot lamun can ningali budak nu saleh nu neruskeun amal saleh urang ta eta hiji kartos punya sok ibu tingali budak di kira-kira lamun ibu ayeuna sok getol bapak ngaji di dieu aya teu anu bakal nuturkeun urang lamun can aya ulah waka minta maot ka Allah minta umur panjang nepikeun ka engke aya budak anu bakal nuturkeun urang mah jung mamah rek dipayun ge bapak rek dipayun ge aa anu bakal neruskeun amal saleh bapak jeung mama entong dijurungkeun ku budak ya tuh nya ieu ngadon dijurungkeun siga nu ngadaguan waris. Ya. Nah, kenapa Bu? Karena apa? Karena persiapan kita untuk melanjutkan kehidupan kita yang abadi itu tidak akan terjadi kalau kita tidak akan ada yang melanjutkan kebaikan kita. Da ieu kudu ningali geura aneh geura. Kainung ka bapak teh nya ari keur ieu boga tinggalnya, ari keur hirup takarang ngalongok. Ari geus maot geura ngaralongok ka indung bapak teh. Ka kuburanana ngahaja bari di itu ge lain ceurik ngadon dipoto. Ya. Iya, gara jebret gitu. Alhamdulillah hari ini saya dapat berziarah ke kuburan ibu saya. Katanya, dan alhamdulillah ini adalah amalan saya yang terbaik. Cek indungna teh ari keur hirup sia tara kadarieu. Ya. Ari geus maot kakara sia ieu ge kur dipoto. Bukan begitu. Makanya ibu bapak ini harus disiapkan. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan la yazaluna, maka terus orang itu bi khairin, berada dalam sebuah kebaikan apabila madama alaikum, dia itu apabila selalu dia itu meneruskan bisolihin aya budak-budak nu saleh neruskeun urang. Matak Bu tong tararik teuing budak hayang naon, nu penting mah budak ceung bager nuturkeun amal saleh urang sakitu we. Bisi capek kana otak. Jujur sakitu we. Simkuring ka murang kali sok. Nu penting mah saleh we kitu. Keun bae. Di sakola teu meunang prestasina naon ge. Komo ibu mah budak prestasi soleh nyebuk nya alus we sakirana ibu bapak ngudang-ngudang kadinya engke capek ka urang ya
Bapak ieu rankingna cenah teu ayaan keun bae ngeun ranking sorangan sakitu daripada di pikiran geus coba naon sababna da ibu geura budak nu sakola urang nu liurna nya budak nu sakolana urang nu miluan anu milu mikiran rankingna. Kenapa? Karena ini kata kuncinya di mana ini wal yakhshal ladina law taraku khafu alaihim. Nah, mereka akan apa? Kalau Anda meninggalkan anak-anak yang dia itu membuat diri kita juga takut. Khafu alaihim. Urang teh Bu era non sieun lamun budak teh kade Bu, lamun ibu bapak nyentunkeun harta ibu tiada masalah. Makanya siapkan 4 poin agar nanti kita regreg lamun rek bayun ka Allah ge geus aya nu neruskeun amal soleh urang, geus aya nu neruskeun naon ibu bapak, geus aya anu neruskeun amal soleh jeung kanyaah Allah. Apa yang harus kita berikan kepada anak kita? Yang pertama ya, siapkan anak kita. Dia itu apa? Ibu bapak kuatkeun imanna. Sok punten ya Pak, saya kemarin ngobrol dengan seorang ahli. Dia mengatakan, Pak Ustadz, satu saat nanti kawin beda agama itu akan tren. Barudak teh bakal milih jelema kawin teh geus teu mikiran agama. Naon ku bogoh mah tong boro-boro agama, Allah wae leungit sakitu. Kartos. Saya ngagebek Bu. Oh gitu, Rob. Muhun Ustadz. Naon sababna? Cing, naon analisana? Sabab barudak ayeuna teu dibekalan iman. Lamun budak teu dibekalan iman, ku bogoh wae agama geus moal dipikiran. Makanya nanti ketika menikah beda agama itu sebetulnya bukan tidak, terus lain teh dicarek, ngan dicarek teu ngalawan budak teh naon sababna? Sabab imanna leungit di dieu. Tah eta. Nya. Makanya yang pertama siapkan itu dulu. Kan ibu bae teu bapak bisa naon nu penting cing kuat iman. Kenapa? Ilmu saja tidak diwadahi iman, itu akan rusak. Begitupun ternyata amal tidak diwadahi iman, itu akan rusak. Sok nu kahiji eta. Siapkeun ku urang budak teh cenah kuat iman. Kumaha Ustaz carana? Mun atuh urang diajar we atuh gampil nya. Kumaha diajarna? Tunggal rek tuang cenah ngadoa. Bismillahirrohmanirrohim cenah dialajar gitu budak teh nya. Rek ka jaman cenah ngadoa, rek kaluar ti jaman cenah ngadoa. Da sakapeung melain budak wae urang ge poho ngadoa teh. Nya. Nya sakapeung melain budak wae urang ge sarua apa poho. Karena apa? Kunci bagi kita semuanya adalah apa? Bagaimana kita memahami bahwa ternyata kehidupan kita itu yang pertama adalah itu. Kuatkan itu Bu, akidahnya ya. Sok ngaraka wadahat. Jadi kita nyage manehna boga calon kasep ganteng irungna mancung moal kabita naon sababna? Sabab beda iman. Sakitu. Nya. Nyage aya Bu geulis rancunit nya ye bersih. Wah katinggalina teh. Wah aya teu aya tandinganana di lemur mah. Tapi anger da boga iman moal ditarima. Sabab naon? Aya iman nu ngawadahanana. Kuatkan anak kita agar melanjutkan kebaikan kita. Ibu bapak bakal kaduhung lamun ternyata urang ngantunkeun si budak rumah tanggana jeung jalma nu beda agama. Itu nu kahiji. Nu kadua, kuatan ibadah. Kuatan ibadah barangkali urang. Turunan urang cenah kuat ibadah. Nya. Nang budak mah diajar heula, tong waka langsung. Keun usah detik-detik we. Cenah imanna teh cenah kuat, ibadahna cenah bertahap, tidak bisa langsung. Kenapa? Karena ini perlu proses, ya, perlu proses begitu. Sok sim kuring kan sok nerangkeun di mana-mana nya. Budak Ibu dititah salat di sieungan neraka da teu sieun atuh. Yang geura salat jeung cenah. Ke bisi dialungkeun ka neraka da teu sieunan. Boro-boro budak kolot ge teu sieunan ku neraka. Wah, hare-hare komo geura budak 4 tahun ku urang dibebetah dae kalau nanti sholat nanti masuk surga nanti ada bidadari. Budak 4 tahun apa di mana bidadari atuh nya atau saya budak mah dek sholat ya bere 2000 sholat 2000-an nya bere 5000 sholat 5000-an gitu ya budak mah naon sababna da emang begitu karena dia bertahap untuk memahami sehingga dia akan kelihatan ku ibu we punten punya sim kuring we sok nyontohan kieu tong boro-boro budak urang sakapeung wae rek narima keyakinan ibadah teh bener eta teh lila eta teh lalawor ya. Kenapa? Karena ada proses yang sangat luar biasa. Siapkan keturunan kita. Untuk yang kedua apa? Kuatkan ibadah. Sok ibu, bapak pak geus ngawajaan mah budak ya geura salat neng geura salat kumaha engke we rek salat rek henteu kumaha engke. Nu penting urang terus dia porsir, berikan memori-memori yang bagus ke dalam otaknya agar dia itu betul-betul memahami bahwa ibadah itu adalah kuat bagi dirinya. Nu katilu naon?
Ibu siapkan, jangan sampai dia lemah. Pula ilmi, jangan sampai lemah ilmu. Tah kusim geuning dicontohan ge, ibu resep ngaji, bapak resep ngaji, engke bakal ningali ka budak. Mun budak ningali urang resep ngaji, hiji waktu budak bakal salo jeung urang. Tah kira. Tapi lamun bapak ibu soream ningali pengajian, wayahna we boro-boro bu, boro-boro buta budak anu batur, budak urang ge moal bertaheun moal ningal pengajian kieu, cenah kitu-kitu keneh. Komo eta beda usah lucu bangetna kitu keneh we. Nyakeun bae atuh bangetna mah teu robah ge. Mata kamari gara ibu-ibu, Pak Ustad, abdi hoyong dipoto, sok mumpung aya beungetan keneh kitu we. Sing mah kitu we daripada di pikiran we. Mun sok mumpung keneh aya da soalna lamun Syawal geus beda deui beungetan sing teh. Tah gitu. Makanya ibu bapak hidup mah kitu. Awas siapkeun ilmu. Kenapa? Kalau ibu menyiapkan anak ilmu. Ilmu bukan harus apa? Ilmu tidak harus dari proses belajar saja. Karena ilmu ada dua, satu dari belajar, yang kedua dari pengalaman. Dari pengalaman, terus sadayana kudu diajar bu dengan ilmu pengalaman hidup kayak bisa. Si muring kamari ayah ibu-ibu atau si neng keur ngaos jangan ngacung we. Pak Ustad, boleh aku bertanya katanya. Oh boleh neng, mau bertanya apa? Pak Ustad, saya lagi menyusui, air susu saya katanya habis dan dia itu kering. Terus bagaimana katanya supaya ada? Nah bebeja ka Ustad atuh sing teh. Kusim kuring teh ari neng nam jeung bebeja cai susu bebeja ka Ustad sing teh. Da Ustad mah nguruskan cai susu budak atuh sing teh. Iya katanya Ustad mungkin ada solusi. Nah, kenapa? Karena saya ini kering air susunya. Baru 3 bulan saya menyusui anak kata jauh saat weh. Tuh tinggal Pak. Jami mata Ustad untuk. Lamun ibu teu ngadoakeun Ustad bapak asli Pak capek sim guring mah. Naon sababna? Capekna naon? Tingali anu nyusuan wae nanyakeun sakitu wae. Ya, marukana. Makanya tapi saya ingat orang tua dulu ingat. Nya Pak kapungkur emut kene aya sepuh kieu. Ma abdi cenah cinena teh saat. Tuh bahasana teh saat eta teh. Nah cinena teh saat. Oh satu neng ci saat ari cinen saat mah dua eta teh masalahna. Naon? Hiji loba pikiran, anu kadua eta teh neng tara ngadahar anu hejo-hejo. Sakit tuh we, ta eta ilmu ngaran. Di ilmu kebidanan moal aya. So, nya aya Bu. Kenapa? Dari mana? Tinggal lamun keur ngenenan loba pikiran sok saat cinena. Jangan langsung saat aya Bu. Naon sababna? Iya kaganggu mata keur ngenenan ulah loba pikiran cek Nabi ge. 3 atau tidak boleh orang yang menyusui banyak pikiran, dia harus tenang ngenenan mah. Sok rata-rata kadinya mata sebut kapungkur mah langkung ti ahli itu Bu. Sobi keur ngenenan gebrak langsung 2 juta sapoe ke da cuci nente joloba tuh. Naon sababna atuh da supermarket teh cararaan atuh ku ibu. Warung jo kataringali nya ayeuna cek coba ku salaki tah mah bari ngeunena 5.000 sapoe da jual pararoek atuh Pak nya jadi supermarket jual poe asa ditutup wae padahal tuh jual teh ayo saat teh nah kudu tenang awas Bu mata cek Nabi teu kaing anu ngenenan anu gangguan jiwa. Makanya rata-rata kalau di rumah sakit jiwa ada perempuan yang dia gila Bu dan dia melahirkan anak itu dia boleh disusui. Kenapa? Karena ada kemungkinan nyalur ka budak. Tih cinen teh tina hiji tina ieu. Kade iwartoskeun ka murang kali urangnya. Ma abdi teh aya cinena. Ah teh emut Ustad Ucu pernah ceramah. Hiji naon loba pikiran. Nya neng ngemutan naon? Ah henteu ngemutan naon? Mas asna geuningan ieu caat. Ah demi Allah teu ngemutan naon. Ah sok jujur ka mah. Demi Allah mah ngemutan naon? Ya ngemutan si nen eueuh eta. Ya, anu kadua naon Bu? Kurang hehe. Mata 10 kapungkur murang kali 18 15 nya salapan 10 sobi aya teh susu formula da can aya teh Bu dah budak teh atuh 2 tahun ngenenan teh sakapeung mah dipiceunan cinen teh Pak baka tingkul loba cinen teh dipiceunan atuh nepikeun ka ditawarkeun Pak bisi hayang keur budak saya sabudak saeutik da salakina teh da beda atuh nya dibere keur budak mah atuh akhirnya kumaha dipiceunan naon margina ibu-ibu kapungkur kumaha tinggal diraradan anu hajo-hajo teh daun eta daun sampe daun gedang kemudian katuk eta teh cinen teh jo borodoy loba sabab nu hejo di mana teorina domba can pernah kasaatan sabab domba eta mah tan pernah mane naon domba mah kasaatan cinen tara Pak karena apa ngana itu nu hejo-hejo sapi can pernah Bu
dia dukeun ka saat kabaya ku sim kuringnya ayeuna susu ku Allah Pak puntennya lamun sapi saraat cinena urang budak urang moal aya gantina nya ditanya sapi teh kunaonnya sapi cenah saraat padahal dibere cukut Bu ngapoe oh sigana loba pikiran sapi teh nya tuh moal aya Pak sapi mah matak ayaan we doma mah hiji teh loba pikiran sapi jeung doma mah nu kadua eta we tinggal nyatuna ge nu hararejo tah kitu tah eta teh naon ilmu nu kitu teh sok bahanan murang kali teh bahanan matak lamun keur ngenenan neng ulah loba pikiran sakitu we nu kadua sok kudu seueur nuangan nu hejo-hejo nah hiji punya kartos tah opat ya keur ngabakalan bulan kali supaya engke urang teh Bu aya nu ngalanjutkeun nu opat tidak boleh anak ditinggalkan dalam keadaan dhaful mal dia ekonominya lemah awas Bu lain kudu beunghar ngan ulah nepikeun ka sangsara hirup sabab naon bisi ibu engke budak boro-boro ngadoa ka urang lagi rewel sabab naon karena kita tidak menyiapkan strategi 4 itu kuatkan 4 anak kita sebelum kita ataupun apa pergi kuatkan keturunan kita dengan 4 1 jangan sampai dhaful akidah dhaful ibadah dhaful ilmi dan dhaful mal so, nu penting ibu bapak nu ieu tos kiat ibu regreg mayun ka Allah bapak regreg mayun ka Allah yakin sabab saur Allah dina Al-Qur'ana wal yakhsal ladina sudah kamu ini seperti orang yang takut katanya khafu alaihim sampai ketakutan ini terus menggelayuti kenapa karena kalian meninggalkan taroku di apan durriatan di apan karena meninggalkan keluarga ataupun turunan yang lemah di mana lemah di 4 tadi teu disiapkeun agamana teu disiapkeun ibadahna teu disiapkeun ilmuna teu disiapkeun ekonomina kartos nomor 2 eta nomor hijinya ngarah dipikanya ahwai ku Allah siapkeun generasi anu bakal neraskeun amal soleh urang sok urang sami Bu ngadoa apanya ka Allah mudah-mudahan Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama nah sok ngadoa eta unggalina salat teu aya budak aya incu keun bae nuturkeun we terus. Kemarin saya yang nanya, Ustad, anak saya ataupun saya katanya nitipin anak saya ke ibu saya katanya. Bagaimana hukumnya saya menitipkan anak saya ke ibu saya katanya? Apakah tidak berdosa dan tidak durhaka saya kepada orang tua saya? Saya jawab begini, Neng, tanya ibu hidup ridoun teu. Lamun ibu hidup jeung bapak hidup dititipkeun budak teh teu ridoun kade cokot deui. Naon sababna? Ridallahi fi ridho walidaini. Sakitu we. Lamun ibu bapak anjeun teu ridho matak Allah moal ridho bisi engke budak loba masalah diteuneun di aki jeung ninina. Saya melihat begitu. Lamun budak dititipkeun di aki jeung ninina eta aya kesel. Aya kesel ninina jeung akina. Lamun sababna lamun ridho mah moal. Sababan Allah mika ridho. Sakitu lain teu kenging. Pan urang teh kan nitipkeun teh saharibuk duanana teh. Salaki sibuk, pamajikan sibuk dititipkeun. Nah atuh neng dititipkeun ka emak cenah teu tiasa mayar ke baby sister. Ari ka mah gratis coba gitu cok kuduna mah leuwih gede atuh ka inung mah nya nu ngalahirkeun geura ari ka baby sister nyebutkeun teu kabayar kuduna mah inungna kudu leuwih dimomoy teh ngarah naon engke ngarah inung bapana teh ngurus budak urang teh jadi tumanina kade sawaktu-waktu budak dijemel ku inung bapa atau ku nini jeung akina tong nyalahkeun naon sabab bawa teuing aya kakesel urang teu nutupan hatena ari tempo pere ngariung jeung salaki jeung budak ka lumah makan tara dibawa inungna dari kamana neng bade piknik cenah mah ka mana ka Pangandaran ngiring atuh emak da ngurus budak mah poe teu kedah atuh malah cicing na bisi nyeri awak kitu gitu atosesna di dieu engke we asana ibu engke we nyenak asinna kitu da lain hayang asin inung lain hayang ta eta awas itu Pak cing tarapi bu hirup nu kieu teh ngarah dipikanya aku Allah matak sim guring mah kitu lamun ayeuna budak geus katingali baung di dini jeung akina cokot geuwat eureun inung bapana naha sabab ieu budak geus teu kakendalikeun bisi aya nu ngurangan karido inung bapana engke ku Allah moal dipikarido ongko hoyong dipikanya nya canak we kitu atuh da kumaha abdi cenah moal lunas atuh imah lamun dicokot ku abdi mah eureun hiji mah tuh geus mikiran nu lain nya boha teuing kolot urang tumi hatena tumanina bakal ngadoakeun babari rezekina nya
Ini Bu, logika manusia kadang tidak masuk ketika kita dibawa pada logika Allah. Nah, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, bagaimana agar kita selalu kebaikan itu nyambung dari Allah, itu kasih sayang nyambung. Umuru kalimatika atwalu min umuri hayatika pakul jayidan au akhris. Ibu bapak ngomong yang baik. Puntennya, seorang nelayan Pak, dia tidak tahu teori ketika ada ombak berenang, tapi nelayan mah gampil bisa selamat kusaba berenang na minang. Seorang dia itu dosen kelautan, belum tentu dia itu bisa berenang karena dia paham teori. Ya, begitu aya ombak diteuleum, padahal anjeunna teh ngadosenan, dia ngajar bagaimana cara berenang, tempo aya ombak tikalalap. Ya, beda. Nu ieu mah praktek, ari nu ieu mah teori atuh sakitu we. Da beda tuh Bu, teori jeung praktek beda. Seorang petani, Bu, pararanen Pak, tapi seorang dia itu dosen pertanian, belum tentu kalau dia itu menanam dia akan panen seperti petani. Naon sababna? Da anjeunna mah teori hungkul. Dan ternyata dosen ahli komunikasi itu ternyata babak belur banget nabeakeun. Kenapa? Padahal dia dosen ahli komunikasi. Naon sababna? Karena dia tidak dapat mengkomunikasikannya dengan baik. Kuduna ahli komunikasi mah salamet, ieu mah ngadon beak awakna. Saya tidak menyebutkan orang, da teu diterangkeun geus ararapal. Ya, yang kedua, da ari Bu, ari ngomongkeun batur mah anu dosa mah di mana jeleumana teu ararapal. Apan ieu mah sa Indonesia apal, lain ngomongkeun batur nu kitu. Nerangkeun batur nu kitu. Ya, mata kalau mereka ngomongkan batur, mau anu dosa mah gibahna kumaha? Apabila ibu memberitahukan pada orang yang tidak tahu, pan ieu mah apal kabehanana, lain ngomongkan batur, nu kieu mah teu dosa, teu dosa. Pan Abu Lahab, apal kabehanana nya? Tabat yada Abi Lahab wa tab, diterangkeun ku Allah dina Quran, lain teu ngomongkeun Abu Lahab sim kuy. Nang geus da teu diomongkeun geus ararapal, dina TV geus ararapalnya. Kenapa? Karena ternyata ahli komunikasi belum tentu dia itu dapat atau mengkomunikasikan dirinya. Kuduna ilmu teh nyalamatkeun dirina jeung batur. Ieu mah keur sorangan we jadi ripuh. Ku budak kelas 2 SMP, dia bisa diselamatkan oleh orang karena komunikasinya bagus. Makanya falyattaqullah wa qulu qaulan sadida dalam Quran surat An-Nisa ayat 9. Dilanjutkan, nyarios kudu sae. Nya, nyarios kudu sae. Tah kade Bu, caritaan urang teh naon? Caritaan urang teh Pak, atwal umuru ataupun kalimatika. Kalimat kita itu akan lebih panjang dibandingkan umuru hayatika, umur urang. Urang mah tos teu araya Pak, kalimat urang mah napal we di batur geura sok. Rasul sudah tidak ada, usianya 63 tahun, tapi kalimat-kalimat Nabi terus dipakai dugikeun ka ayeuna jariah. Nabi loba amal solehna. Naon sababna? Walaupun Rasulullah sudah meninggal, tapi beliau setiap hari ketika ada orang yang menyampaikan qala Rasulullah dapat pahala dari apa yang beliau sampaikan. Tah eta nu disebut jariah teh nu kitu. Matak nyarios teh nu sararae nya. Cing parositif komo usum kieu lah nya. Usum kieu. Ada Ibu cik nyarios Pak seneng tingali mantega geus naik. Nya cenah tinggal kamari cenah minyak can stabil. Mantega ayeuna geus naik tinggali cenah hayam, pamari cenah mamah meuli hulu hayam cenah. 12.000 keneh ayeuna geus 15.000. Sim kuring ditar. Aya huluna, aya geus we aya mah atuh. Cik teh. Nya, naon sababna? Daripada ayeuna Ibu lieur, udah berdoa. Katanya bahwa ternyata sekarang lagi bahaya kadek tong nyarita kitu tos we kieu Bu, Ramadan ayeuna Indonesia normal ngadoa sadayana atuh cing nyararios teh cing sarai Pak bade ka mana ka hareup mun bade ka mana ka hareup teh duka kumaha indung suku we tah eta teh Pak teu jelas nyarita teh matak begitu aya RT sumping Ibu ari dupi Bapak ka mana manawi Pak RT cobi pilarian ka Payut kapayuna teh buka dia ditinggali teh tungtungna teh walungan teh dah kapayun teh di walungan cenah tungtungna teh mana bisi dikunculung sama ngawet pelarian
atuh pacing jelas ngarah naon, ngalah kalimat-kalimat di urang teh atuh sing janten ilmu, sing janten manfaat. Makanya atau Rasul mengatakan kul jayyidan atau kul khairan auliyasmu, ngomong yang positif, kalau enggak diem aja. Sok cacali kue bu, nong loba nyarita. Ya, daripada kalimat urang teh tengenah ku batur gitu kan. Akhirnya kumaha kan kieu efeknya. Efeknya gitu. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, ini kunci yang kedua. Apa? Ternyata umur kita tidak akan lebih panjang dari cerita ataupun cerita-cerita kita. Omongan-omongan kita napal, sok kabudak narapal bu. Aslina napal kamu rangkali. Ya, ku ibu, ku bapak, karaos pisan. Urang nama bu tinggal geus poho deui, budak mah napal keneh we. Mama yang ngomong gitu, bunda yang ngomong gitu, ayah yang ngomong gitu. Makanya Pak, hati-hati ketika kita bicara, karena ini tidak akan melanjutkan kasih sayang Allah kepada kita. Dua tanya. Kartos bu, mulai ya panas. Ya ngeunah ibu-ibu mah. Ya ibu-ibu bapak-bapak mah ngeunah. Kasorot tonggong sim guring, kasorot. Ya, ya hade panitia ya. Ngahaja ya ngarah usah lucu celila teuing. Ya hade ya panitia. So, nomor 2 eta aja apalkeun hiji-hiji. Mudah-mudahan ya. Alhamdulillah. Ya Allah, Ustaz masuk ieu Bu. Nya keneh lah santai we ngaos. Ustaz masuk ieu. Sok ningal. Ya Allah. Eta sing teh si ibu sakitu tos sepuh. Nikreuh we hayang ngaji. Sakitu tos katingali ku si murid. Matak sok. Ya Allah. Cing panjang iswa. Sabab naon? Aranjeuna nu nyaah kana ilmu anjeun sakitu. Entak bapak-bapak geus sok. Lamun bapak-bapak gartol ngaji Bu, bakal pinuh kos ibu-ibu kieu. Da keunyeul alam dunya teh. Aslina Pak. Nang ieu masalahna bapak-bapak teh teu loba ngaji gitu. Lolobana teh ibu-ibu we. Da sim kuring ari fitrahna maresep ka ibu-ibu teh. Ngan ari loba ting mah da ngelieureun wae atuh. Nya ari pagelak ieu mah tuh da sim guring ge nang ningali bapak-bapak mata ku Allah leresnya bapak-bapak mah wajib jumahan naon sababna keur ngahendal getona ibu-ibu neangan ilmu sakitu entak tadi teh begitu lebet teh ieu teh sing teh ibu-ibu hungkul lalaki depek teh palih dieu nang da dietang-etang paling sabaraha persen nya sabaraha persen mentak sim guring jawab kieu we buating ieu teh rarana hungkul nya rana teh di dieu Bu, ari di bumi mah aya kan salaki ya kena bios kartos matak nyarios dan positif. Ayah yang sehat ya ayah ya, oh iya mah bunda makasih ya, ngeunah teh kana hati ya. Ari mama bade ka mana duka sama mangki bade ka hareup ya da salakina tadi kitu jadi sarua dibales nih. Ari mama bade ka mana duka ka hareup, ka hareup ka mana bisi bapa neangan nya pilarian we ka hareup. Nah eta Pak tos tepi bala enak can kapangi da hareup can aya tungtungna atuh. Nah ari ate ibu cing jarelas atuh kalimat teh atuhnya cing jarelas ngarah naon ngarah jadi doa, ngarah jadi doa ya. Coba silahkan ibu-ibu bapak-bapak dari sini mau kemana lan tuh anu pulang-pulang bisi ibu rek balam jalan-jalan sok wae teu naon yang penting apa cing jelas we ngarah naon ngarah kalimatna ku Allah diijabah ya. Itu yang kedua. Yang ketiga, apa yang membuat kasih sayang Allah itu terus dia itu berlanjut? Lain syakartum lazidannakum wa lain kafartum inna adzabi lasyadid. Eta tinggal di kulit. Puntennya ya. Kulit harganya 100.000, tapi tergantung di mana di tendeuna. Sok ku ibu tinggal ku bapak. Kalau kita belit kulit atau kulit apa? Kulit kambing. Walaupun salamar 100.000, awas Bu, bisa jadi harga beda. Tergantung nempelnya di mana. Dia memang gitu, kalau dia ditempelkan di sepatu, dijejak dah kulitnya. Tapi kalau dia ditempelkan di mana, di sini, ataupun dia ditempelkan ataupun di tempat kita menyimpan uang, loket, bakal beda. Namun sababna, sabab kulit yang sama tergantung nempel di mana, bakal menghargai ataupun bakal aya hargaan. Jelema ge sarua, sarua bu kieu, nang ibu nempel di mana? Namun nempel jeung jelema soleh jeung loba syukuran bakal beda.
Tapi lamun nempel jeung jelema jahat bakal katingali jahatna, bakal hargana murah. Awas ibu-ibu bapak-bapak, lamun copet teu kapanggih eta teh alhamdulillah. Laras, lamun copet teu kapanggih, da alhamdulillah atuh teh. Alhamdulillah sih. Abdi nyopet teu kapanggih, coba gerak. Bari nyopetna ge dosa, tapi alhamdulillah. Nah, bet alhamdulillah. Ternyata jangankan orang baik, orang jahat pun ternyata dia ingin selamat. Dan dia bersyukur ternyata sarua urang ge lamun geus ngalakukeun dosa terus teu kapanggih alhamdulillahirabbil alamin nya yo kitu karena emang manusiawi seperti itu aya tukang sayurnya urang teh da rek meuli lebar eta teh si cengek teh cok asupkeun hiji-hiji da teu katingalieun da tukang sayurna keur pabaukonya keur papeulit melong jelema urang teh asupkeun hiji-hiji bari teu loba hiji-hiji ngan dihitung-hitung aya 2 kilo. Cik urang alhamdulillah saya teka hitung cenah teka itu balik we urang sok nya ge ibu alhamdulillah kade awas eta teh moal regreg ku Allah la azidannakum wala in kafartum inna adabi lasyadid. Anger Ustad naon atuh lamun jalmi syukur teh yakin ditambahan naon rupi-rupi Pak. Makanya oleh Allah disebut di sini la azidannakum. Satu ada lam takkid, yang kedua ada nun tasdid menunjukkan yang ditambah oleh Allah tidak harta saja. Tidak harta saja. Ibu bapak loba sodako da cantang tuh ditambahan harta bu nya kan ayeuna mah aya nu kieu teh gini mun sodakoh mobil mun sodakoh motor bakal boga mobil bikeun motorna teh motor eueuh mobil eueuh nya bukan begitu Pak. La azidannakum itu apa? Akan diberikan oleh Allah satu yang kita tidak tahu. Mungkin ibu dari hasil kita bersyukur hiji umur urang nambahan nu kadua budak saroleh nuka tilu bu urang teh dipasihan sehat ku Allah nuka opat urang pernah jeung jalmi-jalmi saroleh tah eta Bapak Ibu. Jadi nu disebut la azidannakum jangan diharapkan atau jangan berpikiran bahwa yang ditambah oleh Allah apa yang sudah kita syukuri itu seperti apa. Seur kade ieu teh bu ieu teh ti Allah ieu teh ngariung kieu teh naon sababna dalalawora deuk kabehana bisa jang ngariung kieu atuh mata syukuran ka Allah nya la azidannakum kayak ditambihan gerak kanyaahna sok mata sim geuring mah la azidannakum nya ditambihan kanyaah Allah sakitu syukur ka Allah ya syukur salakinya tambihan ku Allah lain salakina ya kok kade jeung salakin lain kanyaahna kanyaah bapak syukuran ka bojo geura Pak tambihan ku Allah lain nyari lalaki mah aya dua aya kanyaah jeung bojona nya kumaha lalakina we bu nya kumaha lalaki da sim geuring ge ninggal ibu teu kudu salempang naon sababna da lamun ku Allah rek ditambahan bojona da katingali beungeutna ku ibu katinggal sakitu we nya mata ku ibu tinggal la azidannakum teh ditambihan kanyaah ku Allah syukur ka alhamdulillahnya tuh Pak tinggal matahari syukuran we ku urang la azidannakum dah baik ieu mah naon ngabeberah manah we jeung ngaji teh eueuh cai di aduh kae nya jeung kapanasan eueuh cai aduh ya Allah tapi alhamdulillah we bunya sehat teh ieu teh ngahaja moyan mah sabaraha tah ayeuna mah kitu we keun bae ngabela diri we da mah nya teu bade ngalih ka mana atuh sim kuring ibu atau saya dipaksakan ya. Jadi la azidannakum dua takkidnya satu lam yang kedua nun. Kalau lam dan nun digabungkan dalam sebuah tatanan kalimat Allah sudah menjelaskan kepada kita bukan mal saja yang ditambah tetapi kanyaah Allah bakal ditambah ka urang kanyaah Allah bakal ditambah ya. Saya ada cerita dikit ya ibu salaki pamajikan tos capek ku budakna bu nepikeun ka nyebutkeun ke Ustad abdi mah tos dilapurkeun budak teh tos dilapurkeun geus sabab abdi mah inget ka dieu sok rek balik rek henteu akhirnya apa anjeunna teh dikeu we syukur ka Allah mudah-mudahan we seneng ngiparatan dosa abdi akhirnya dia bu tidak memikirkan tapi setiap hari dia berdoa hiji waktu budakna balik nu baong teh balik budakna balik jo segruk nangis payunan ibu Rahmana mama bapak ti mimiti ayeuna abdi moal ngehesekeun jeung nyusahkeun deui
Da tidinya aja langsung curucut Cisoca nelepon, "Pak Ustad pun anak uwi." Padahal abi teh di kukumaha, cek simkuring kanya Allah. Sabab ibu tadi tos syukur ke Allah. Nya, syukuran boga budak baung teh syukuran. Entong dilawan budak baung, syukur ke Allah. Buah ting ke aya waktuna. Jauh langsung nya grup. Da budak teh bager Bu ayeuna nutur-nutur ngaji ka ditu ka dieu. Malahan ayeuna masuk ke jajab-jajab inung bapana teh ngaji teh. Aya di dieu inungna bapana ge. Nang wali tunjuk we. Nya, tah eta anu disebut la azidanakum. Kartos. Tah. Ustad, abdi pun lanceuk. Ya Allah, meni capek ka abdi. Abdi teh nyeri hate we, cenah unggal poe teh. Naon ku naon neng nyeri hate ku caroge. Duka cenah abdi teh cenah. Da nyeri hate teh teu eureun-eureun ku caroge. Mata abdi mun aya mah cenah pun lanceuk teh tong aya we cenah kitu. Duga ka kitu. Cor simkuring syukuran. Naon sababna? Sabab buah ting ku Allah teh dititipkeun keur ngiparatan dosa urang. Oh kitu Ustad. Syukuran ngarinten. Jawanya geruk salakina. Mah hampura bapak cenah nya. Salami ieu teh sok nyerikeun hate ka mama. Ti ayeuna moal-moal deui da dugi ka ayeuna Bu. Eta ka mana we bojona nepikeun ka punten Pak rek miceun wae dijajah. Aslina da kasih mungguring nu kararieu teh. Seur sim guring ge Ustad teh pagelak anu laporan teh. Mata untung. Nya, mata kudu sehat teh Ustad teh kitu sabab sakapeung masalah jamaah teh kudu milu di pikiran. So, ngarah ibu, mata saur Rasul geuningan. Nikmal malus sholih ala rajulus sholih. Panghade-hadena sedekah lamun dituang ku jamin soleh. Ku jamin soleh. Sok aya geuningan Ustad mun uih ngaos. Pak Ustad ieu aya gorengan cenah kanggo buka eta teh. Nya lain di dieu lain. Lain di dieu, belah ditu tah saeutik. Aya urang dieu mah can katingali. Esok aya gitu kan. Da teu hoyongna naon Ustad? Hoyong didoakeun abdi. Tah kitu. Da teu pira mere gorengan berarti. Kade tong enteng Bu. Dan lain gorenganna sasim kuring. Tapi ieu teh nya lamun jelema geus dipikanya, bikanya ku Allah sakitu. Jo langsung itu. Malah gorengan kabisa pengajian. Asuh kuring jadi lieur eueuh naon? Da kudu aya nu lain atuh. Tah eta pun guru nyebatkeun kitu. Kade lamun aya nu ngeupelan jamaah eta teh hayang dipikanya ngarah Allah mikanya ka urang jeung ka anjeunna. Sakitu we. Tah kitu. Teh kudu diterangkeun kieu mah. Cing salah ladar we. Ya, Pak. Iji eta. Sok, nu terakhir tuh beres geuningan Bu geuningan pangajian teh. Beres geuningan mun teh moal beresnya. Beres pangajian. Nu terakhir Ustad apa? Yaitu kita harus betul-betul kita total tidak boleh bosan ibadah. Punten Bu, bosan ka caroge. Sok, Pak bosan ka bojo. Ngaharulang. Dah Bu salaki teh kan eta keneh atunya. Kamari eta ayeuna eta nya isuk ge eta keneh. Urang teh ditaruh teh bosan teu? Teu. Nah Ustad kan kamari ge salat lohor eta. Salat maghrib atau salat lohor 4, ayeuna 4, isuk 4. Nah teu bosan. Karena apa? Butuh. Awas Bu. Butuh. Lamun jelema butuh moal bosan sakitu. Keun bae salaki ge. Bu teu atau naon geus keur teu ayeuna naon sababna? Butuh. So ku ibu, ku bapak. Pak, da urang ge tos teu aya cinta tuh Pak. Ngan butuh ku bojo teh. Naon? Di mana urang aya naon? Butuh ku bojo. Minimal butuh ku doana sakitu we. Da cinta mah geus teu aya tos leungit. Taros ku ibu ayeuna 71 tahun geus aya lope atuh Pak. Nya tuh lope keneh 71 tahun. Nang katinggalina ge geus lumeuk lopena ge. 71 mah atau saya tinggal mawadah aya apa kanyaah bukan itu ya itu kuncinya butuh Pak dalam teu butuh mah moal sok ku ibu ku Pak Bandungan saya ngomong ini di mana-mana kalau masih cinta beda tapi karena butuh itu ada punten begitu ibu bapak coba nyopet jeung dagang ditaros copet yang nyopet capek tuh capek cenah Pak Ustad ya ari dagang capek nah itu sarua nyopet jeung dagang sarua capek geus mending dagangnya tah ibadah sok ku ibu ieu copet ditaros Ustad apa arti mana copet pan ngaku Ustad abdi teh tilas copet ayeuna alhamdulillah tos ada tobat saeutik nu tadi na mau 100.000 ayeuna mah jadi 75 ya
Karena capek sih, capek Ustaz, capek nyopet. Kau abdi melangkung capek di mana kapangi dah itu seep dah babak dulu. Atuh ceng mending dagang we atuh dasar sarua capek. Mana we teu KM mut namanya ayeuna. Tuh, saruanya capek nanya. Nyopet capek, dagang capek, mending dagang. Bu, kade teu salat ge da capek. Salat capek, teu salat capek. Nah, usah bising kuring, mending salat we dasar sarua capek. Nya. Ya, teu salat mohon henteu Pak. Capek teu, capek cenah. Mending salat teh atuh ari sarua capek. Teu, nya. Bu, punten. Puasa capek teu? Lah? Lah? Puasa lapar teu? Teu puasa lapar. Mending puasa we. Da sarua lapar nanya. Tah eta nu disebut ibadah teh kitu. Makanya ibu bapak kade di imah urang matak loba setan teh sabab loba nu mubazir. Loba nu mubazir Pak. Punten Bu ya diterangkeun ku sim kuring. Bisi aya acuk bapak, bisi aya lancingan naon teu kaanggo. Kade ulah digarantungkeun hungkul. Innal mubadzirina kana ikhwana syayatin. Lamun nu mubadzir teh bala setan. Matak setan teh kaluar ti imah naon sabana. Lain urang loba dosa ngan loba nu mubadzir di imah. Matak sodakohkeun we sakirana teh dipake mah teh dianggo mah. Kenapa? Iki Bu jangan sampai kita pulang ieu loba bagikeun anu mubadzir. Saya tekankan ini aslinya sok bisi aya barang Bu nu mubadzir mending sodakohkeun loba nu butuh. Saya sampai bilang gini, nih baju papa udah kasarnya sarak ataupun pasih-pasihkeun tuh loba murang kali tahfidz sing teh di pasantren. Patusna da ieu lebar atuh lebar daripada teu dipake sing. Tah eta Bu kumpulkeun aya 2 karung kamari kirimkeun ka pasantren ku budak mah buat ting dipake ku urang mah henteu naon Bu sieun aya setan di imah. Innal mubadzirina tak jelas pan nu mubadzir mah setan teh ngagelak di imah atuh. Matak sok ibunya lamun aya di bumi anu mubadzir pasihkeun loba murang kali put istrinya anu keur marah santren butuh baju urang tiung urang. Punten Pak ieu mah sanes bohong aslina. Saya menhali kenapa ada kalimat mubadzirina. Ternyata orang itu kalau setan itu ngagelak lamun aya nu mubadzir. Artinya bukan ke makanan saja. Kartos sok sodakohkeun beres. Nah, sim kuring karek niat geus anu nelpon. Pak Ustad, ini dari Solo, saya kirim baju 4 tuh, karek niat. Nu anyar geus disiapkeun ku Allah. Tah eta hirup mah ditulungan ku Allah mah kudu kitu. Kartos. Sok ibu, seueur acuk di bumi ngagelak. Teu dianggo, pasihkeun. Bungkusan ku urang. Bikeun ka santri anu menon, anu barutuh. Bikeun ka jalmi nu mariskin di lembur. Loba nu butuheun urang. Sok sakitu we ngarah naon bisi imah urang teh loba setan sabab loba nu mubadzir di imah urang. Pak Ustad isalaki abdi mubadzir cenah kumaha entong eta mah beda deui ari eta mah kada bujul ku ibu jol di sodakohkeun isalaki ya tah eta bedana ieu mah ieu we barang-barang nu ku urang tah eta Bu nikmatna hirup lamun geus dipikanya ku Allah naon wae moal berat naon wae moal berat. Moal aya anu sugan ngaganjal dina hate moal Bu budak teu berat bojo teu berat caroge teu berat harta teu berat nepikeun ka tanaga urang jeung pikiran urang teu berat dipenta ku batur sabab naon karena urang selalu dipikanya ku Allah. Tah ti Ustad mah eta we bakal kanggo sadayana nya mudah-mudahan Ibu hatur nuhun ka sadayana nu parantos hadir Risalah TV MA TV ya KIMA TV ya ini yang selalu hadir di acara-acara kita dan semua bapak-bapak ibu-ibu kru yang selalu membantu kita DKM kemudian majelis taklim juga brigade yang selalu memberikan motivasi kepada saya untuk selalu mengadakan acara. Ibu tong bosen penak jeung sim kuringnya ngarah naon bapak tong bosen keun bae saminggu sakali panggih naon mas santren mah poe sakapeung jeung ustad teh 3 kali panggih. Tapi sim kuring 7 tahun mas santren teu bosan ka guru nu eta. Naon sababna? Selalu ada ilmu-ilmu dan selalu ada doa-doa. Ku ustad didoakeun mudah-mudahan cing sarehat panjang iswa. Tah alhamdulillah nya. Mudah-mudahan ketepang deui, mudah-mudahan di waktos anu sanes insyaallah sim kuring ketepang deui duka di mana. Tacan katinggal di jadwalna. Mudah-mudahan ketepang. Insyaallah ibu bapak mangga wilujeng hatur nuhun sadayana praktekeun anu neme mudah-mudahan ku Allah dipikanya sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.